Hirup lain ukur neangan rejeki, tapi diajar narima, diajar adaptasi jeung alam nu dipaparin ku Gusti. Mil berat mawa hirup di dunia, lain ku duit nunyian bagja, nupang beratna nyaeta narima, adaptasi jeung alam tempat urang cicingna. Kolot baheula sok mapatahan, mun hayang rejeki kudu betah cicingan. Tong ukur ngudag nucan pasti, tapi kenalkan hate jeung bumi. Allah geus titipkeun jalan hirup, diunggal lembur aya maksud. Tong buru-buru milih tempat, pikir heula sangkan teu kaduhung engke. Adaptasi jeung alam eta kunci kahirupan, rejeki mah bakal datang mun hate geus pinuh kasabaran. Surga dunia lain emas, lain harta nu numpuk loba. Surga dunia teh hate nu tenang, ridho kana sagala kersanin pangeran. Lamun teu aya nu dipikanya, mental sok gampang pegat di tengah. Aya nu kudu dijaga jeung dipertahankeun, supaya kuat nahan sagala cobaan. Mun aya fase tong ukur ningali akhirna, tingali heula ti mimiti caritana. Sabab kasalahan sok lahir tina amarah, nu jauh tina kasadaran nu sajatina. Solat ulah tinggalkeun, silat ulah ukur keur tarung, tapi keur ningkatkeun kasadaran yen dunya ngan saukur tempat ujian. Angin datang, bumi oyak, ngingetan manusia ulah sombong. Nu langgeng lain dunya ngan amal jeung iman nu dibawa. Urang kabeh teh khalifah, pamimpin keur diri sorangan. Jaga alam, jaga hate, sabab Gusti nitipkeun kahirupan. Reggae Sunda, tong sieun hirup pasajan, salilah hate tetep tenang, insya Allah rejeki moal leungit jalan. Hirup lain ukur ngunaan saha nu bener, tapi kumaha urang silih ngarti, silih hampura jeung silih hormat. Aya carita nu teu kabaca, loba cimata disumputkeun dina seuri. Nalika indung jeung bapa papisah, nu karasa lain ukur maranehna, tapi anak nu jadi saksi. Budak ngiring ka indung, lain hartina mokohokeun bapa. Budak ngiring ka bapa, lain hartina ninggalkeun indungna. Takdir hirup teu salawasna sarua, tapi kanya kolot moal menang pegat ku kayaan
Matur Bapa oge mugi asalawas namu kapan tohate.